Pemerintah Kota Cimahi tuhu karena arahan ti Pemerintah Provinsi Jawa Barat luyu karena dipungkas na pembatasan sosial berskala besar atau PSBB. Senajan gitu, ketak ngawatesanana kaluar asupna warga masih bakal dilakonan kasup dilarap kenana protokol kesehatan anu kudu dipaju pusakumna masyarakat dina prak-prakan dilarap kenana adaptasi kebiasaan baru atau AKB anu katelah new normal. Sakuman ditembrakeun ku Wali Kota Cimahi Ajay M. Priyatna nalika diwawancara setutas nampa bantuan mangrupa alat PCR swab test di BNPB di Poltekkes Cimahi poe Jumaah nu anyar kaliwat. Cek Ajay kaayaan sumebarna kasus COVID-19 Kota Cimahi masih sarua. Karep Pemkot Cimahi dina nas-nasna hayang ngajukeun PSBB proporsional dituluykeun ngalengkah kana dilarapkeunana AKB. Kukituna dina prak-prakan ngalarapkeunana AKB tetap aya aturan anu kudu dilaksanakeun ku masyarakat. Ajay oge nandeskeun ti awal mula pihakna geus mepelingan aparat pamarentahan di wilayahna pikeun ngonci wilayahna. Sekarang terkonfirmasi positif 98, yang meninggal alhamdulillah kita tahan tetap 3 dari Maret, yang sembuh 60 orang, berarti ada 35 masih di tempat kami dan kondisinya menuju sembuh. Kita ingin mengurangi apa namanya provinsi bagaimana ya kelihatan sih masih PSBB proporsional lah ya. Kalau di tempat kita masih saya suruh jagain wilayah RW-RW-nya jangan seenak keluar masuk, apalagi kalau ada daerah mana yang nginep di rumah siapa dia itu. Kalau daerah-daerah yang sudah terkenal, misalnya wisatawan Jakarta, Surabaya, gitu, suruh langsung berhubungan dengan puskesmas terdekat. Tapi kapoe Jumaah nu anyar kaliwat, kasus positif COVID-19 Kota Cimahi ngahonta 88 orang. Ngawengku 36 positif aktif, 59 positif cager, turta tilar dunya tiluan. Minangka lajuning laku Pemkot Cimahi bakal ngaronjatkeun tes pikeun deteksi kasus COVID. Protokol kesehatan dilarapkeun, tes massal dilakonan secara rutin kasup karengrengan ASN Pemkot Cimahi. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.